Tanah Sunda wibawa gemah ripah tur endah ngumbara suka betah. Urang Sunda sawawa sing toeng sak perceka nyangga dharma sewe pajajaran muka tongkas maran sing tulaten jeung maksa miara pangkaya memang sawajibna nyeten itu rumah tanah pusaka. Kana pakaian harta benda pusaka muka duhuk waktu jaga anu lian mawasa moal bisa rumaksa ngatur molat jelariksa gembleng sauyunan singkil babarengan ngangkat darajat ki Sunda. Sunda kukuh kuat diraksa di rumah pasti jembar wibawa Indonesia.